Sholawat patut salamna mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang sadaya nabiyana wa habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa syukru ni'amillah kalayan hidayah turina ya Allah rantiasa tepang deui di ieu masjid laksanakeun rutinitas malam Rabuan. Mudah-mudahan urang selalu ditambih-tambih ilmu ku Allah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Ngalajengkeun kana ayat anu katunda ayeuna urang maoskeun Ali Imran ayat 64 nya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ahlal kitabi, caritakeun kumaneh ahli kitab Taurat Injil. Ta'alau kadieu maraneh kabeh ila kalimatin sawa kana kalimah Islam anu sarua bainana antara urang sarerea wa bainakum jeung antara maraneh kabeh alla na'budu nyaeta henteu meunang ibadah urang sarerea illallah angin ka Gusti Allah wala nusriku jeung ulah musyrik urang sarerea bihi ka Allah syai'an kana hiji perkara wala yattakhid jeung ulah nyieun ba'duna sawarehna urang sarerea ba'don kana sawarehna deui arbaban kana pangeran min zunillahi tina salian Gusti Allah. Fa in tawallau mangka lamun ngabalieur eta Yahudi Nasrani faqulu mangka kudu caritakeun kumaneh ishadu kudu nyaksian maraneh kabeh bi anna kalawan sanya-nyana kaula sarerea muslimun eta Islam kabeh. Ya ahlal kitabi, he ahli kitab, lima tuhajuna kunaon anu matak papaduan maraneh kabeh bi Ibrahima dina kaayaan agama Nabi Ibrahim wa ma unzilat jeung henteu diturunkeun at-Tauratu kitab Taurat wal Injilu jeung kitab Injil illa min ba'dihi angin tina saenggeus Nabi Ibrahim. Afala ta'qilun nah henteu boga akal maraneh kabeh. Sakumaha anu parantos didugikeun dina mingon anu kapengker bahwa Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu menjelaskan terhadap Nasrani Najron macam-macam dalil. Lalu Kangjeng Nabi mengajak bermubahalah
kaeta pirang-pirang Nasrani dan ajakan Kangjeng Nabi bermubahalah itu teu dilayanan karena orang-orang Nasrani ngarasa kasieun sehingga anu pada akhirna Kangjeng Nabi sareng eta pirang-pirang Nasrani melakukan perdamaian. Itu diantawisna anu disampaikan kapengker. Kusabab itu Kangjeng Nabi berharap bahwa maranehanana itu beriman. Nah tetapi setelah itu Kangjeng Nabi merubah sikap. Hartosna beliau bersikap lebih insaf atanapi leuwih adil jeung itu henteu sapertos di awal sampai beliau untuk ngabuktoskeun kebenaran itu dengan mubahalah bahkan mujadalah, seolah-olah Allah Subhanahu wa taala ngendika, he Muhammad, tinggalkeun cara-cara anu geus dilakukeun, alihkeun kana cara-cara lain itu anu ditilai, anu bisa ditilai ku jalma-jalma anu boga akal. Ta'alau ila kalimatin sawa bainana wa bainakum alla na'budu illallah wa la nusyrik bihi syai'a. Kadarieu maraneh kabeh kana kalimah Islam anu sarua. Bainana wa bainakum, antara urang sarerea jeung antara maraneh kabeh. Sabab meureun Nasrani oge da sok nyebut-nyebut ari Gusti Allah. Yahudi sarua ngan pedah-pedah maranehanana boga kayakinan bagi Nasrani bahwa Isa itu adalah putrana Gusti Allah. Sementara orang Yahudi boga keyakinan yen Uzair itu adalah anakna Gusti Allah. Nah maka ku Kangjeng Rasul digero ila kalimatin sawa, naon nu disebut kalimatun sawa, alla na'budu illallah wa la nusyrik bihi syai'a. Nyaeta henteu meunang ibadah ka salain Gusti Allah jeung henteu musyrik ka saha? Ka Gusti Allah. Wala yattakhid ba'duna ba'dha, jeung teu ngajadikeun sawarehna kana sawareh deui kana pangeran min zunillah. Fa in tawallau faqulu syhadu bi anna muslimun. Tapi lamun ngabalieun eta Yahudi Nasrani, maka caritakeun ku maraneh kabeh, kudu nyaksian maraneh kabeh kalawan sanyanyana kaula sarerea eta Islam kabeh. Nah hartosna Kangjeng Nabi itu lebih naon gitu ngajakna itu lebih kooperatif ke orang-orang Nasrani itu jeung ke orang-orang Yahudi. Saur Gusti Allah, tetapi lamun memang geus diajak
tapi tetap maranehanana itu henteu nampi teu narima, maka saksikeun ku maraneh kabeh bahwa kami sararea adalah seorang muslim. Nah maka kan ari urang mah salaku jalma Islam itu ridho bahwa Allah pangeran, Islam sebagai agama, Nabi Muhammad itu sebagai nabi jeung rasul. Nah memang kudu kitu. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasul. Nah sabab saur Kangjeng Nabi nyalirakan gitu Pak, khoslatani la syai'a afdalu minhuma al imanu billah wan naf'u lil muslimin wa khoslatani la syai'a ahbasu minhuma asyirku billah wa durru bil muslimin. Ayat 2 tingkah anu leuwih afdol gitu kan, eueuh perkara anu leuwih afdol tibatan eta 2 tingkah. Naon di antawisna? Nu kahiji al imanu billah, iman ka saha? Iman ka Gusti Allah. Wa naqulil muslimin, anu kadua adalah bermanfaat bagi orang muslim. Nah jadi memang eueuh deui nu leuwih abdol tibatan eta cenah. Jelema mah nu kahiji iman ka saha? Iman ka Allah, anu kadua manfaat pikeun saha? Pikeun jalma muslim. Sabab sabalikna eueuh anu leuwih goreng tibatan 2 hal. Naon di antawisna? Nu kahiji asyirku billah, nyaeta syirik ka saha? Syirik ka Gusti Allah, wa durubil muslimin jeung madarat pikeun orang-orang Islam. Nah maka tugasna jelema mah hiji iman ka Allah, nu kadua geus iman ka Allah kudu bermanfaat pikeun manusia. Matak dina anu sanes mah khairun nas anfa'uhum linnas. Jadi pangsae-saena jalmi itu adalah paling bermanfaat pikeun jalmi. Sebab memang dina Al-Qur'an itu kadang-kadang punten. Jadi selalu beriringan. Satu segi manusia itu dituntut hubungan secara vertikal. Tetapi segi lain manusia oge dituntut hubungan anu sae itu secara horizontal. Tingali dina Al-Qur'an, urang sering itu manggihan aqimus sholat wa atus zakat. Dirikeun ku aranjeun kabeh salat, kaluarkeun ku aranjeun kabeh naon? Zakat. Aya deui uskurli waliwa lidaika. Jelema dituntut bersyukur kepada Allah, tetapi jelema oge itu dituntut berbuat hade kanu jadi indung bapa. Itu selalu, sebab dalam satu segi secara hakikat manusia diciptakan ku saha? Diciptakan ku Gusti Allah. Tetapi secara syariat
itu kan dibikin usaha ku indung jeung usaha ku bapak kan gitu ya. Maka lamun ayeuna jelema itu syukur ka Allah teh syukur ka jelema salah. Nah itu ahabbul ibad ilallah anfa'un nas linnas wa abdulul a'mal idholus sururi ala qalbil mu'min yatrudu anhu ju'an aw yakshifu anhu kurban aw yakbidulahu danban harban. Jadi hamba Allah anu paling dicintai ku Gusti Allah itu adalah orang-orang anu bermanfaat. Itu pikeun saha? Pikeun jalmi. Maka lamun jadi jelema teu manfaat ka batur geus bae eureun jadi jelema. Itu ngomong ngariweuhkeun batur. Nah, wa abdulul a'mal idholus sururi ala qalbil mu'mini. Jadi pangutamaana amal itu idholus surur. Hartosna ngabungahkeun ka saha? Ngabungahkeun ka batur. Nah, jadi ka batur tuh kudu ngabungahkeun. Batur dibikin bahagia gitu kan. Tong dibikin pusing. Nah itu dibikin bahagia. Jadi prakteknya salit Pak Ade. Jadi ketika Pak Ade dipangdambakeun kopi ku istri ternyata kurang gula. Kita ditanya ku istri itu kumaha cenah raos teu cenah kopina. Enak cenah gitu. Padahal mah kurang gitu. Kan anu bikin oge dikitukeun mah bikin bahagia itu ya. Nah, jadi memang bikin bahagia itu sesuatu perbuatan anu luar biasa saya. Atau misalkan memang itu ka dulur sa Islam itu bisa naon ngahilangkeun rasa laparna. Sababan teu sakabeh itu jelema itu mampu, mungkin aya anu teu mampuna ya. Nah maka ketika aya jalma anu kekurangan sehingga teu bisa tuang, itu kurang tiasa masihan, itu adalah perbuatan anu luar biasa baik. Atawa dulur sa Islam boga kabingung, anu namina hirup kan bisa dua, kadang bahagia kadang bingung. Nah ketika orang bisa ngahapus kabingung saudara orang, itu amal anu luar biasa saena. Atawa anu lebih luar biasa mah ketika babaturan boga hutang pamayarkeun tapi mah alus mah. Nah itu Pak, ieu mah ngobrolkeun tadi ya, bahwa strategi Nabi itu mengajak ke orang-orang kafir itu dirubah. Satuluina iya ahlal kitabi lima tuhajuna fi Ibrahima wa ma unzilatit Tauratu wal Injilu illa min ba'dihi afala taqilu. He ahli kitab, kunaon anu matak papaduan maraneh kabeh dina kaayaan agama Nabi Ibrahim. Sebab ketika orang-orang itu Nasrani ketemu jeung orang-orang Yahudi di Madinah, itu maranehanana papaduan. Orang Nasrani ngomong bahwa Ibrahim itu adalah beragama Nasrani. Orang Yahudi oge teu eleh
Cek orang Yahudi, justru Nabi Ibrahim itu adalah beragama Yahudi. Nah itu. Mata wa ma unzilatit Taurat wal Injil illa mim ba'di afala taqilun. Nama hake papaduan dina agama Ibrahim teu diturunkeun Taurat Injil kecuali sanggeus Nabi Ibrahim. Eta teh cenah rentang daripada Nabi Ibrahim itu Nabi Musa kurang lebih 1000 tahun. Nabi Musa ka Nabi Isa sami 1000 tahun. Jadi maranehana pada ngaku-ngaku bahwa Nabi Ibrahim itu agamana maranehana naik. Padahal engkin kapayuna dina palebah ayat baraha itu 67 ya. Maka na Ibrahimu Yahudiyan wala Nasroniyan walakinna kana hanifan muslima wa ma kana minal musyrikin. Jadi Nabi Ibrahim itu lain Yahudi, Nabi Ibrahim lain Nasrani, tapi Nabi Ibrahim itu hanifan muslima, ajeg lurus muslim, wa ma kana minal musyrikin. Jeung Nabi Ibrahim itu lain termasuk orang-orang anu muslim. Hari Ibrahim teh saha cenah Pak? Abdi baca Ibrahim teh cenah Ibrahim bin Tarikh bin Mahur bin Saruk bin Ra'u bin Palid bin Abir bin Salih bin Arfasad bin Sam bin Nuh alaihi salam. Tapi kunaon cenah? Eta azarpan upami telepat menyah. Tapi di dieu mah Ibrahim bin Tarikh ya. Jadi Tarikh itu ramakna Nabi Ibrahim itu gaduh anjeuna itu dina yuswa 75 tahun. Diurang 75 tahun geus kumahanya. Kanu kapungkur mah para ranjang meureun yuswana. Umur 75 tahun. Jadi ramakna Nabi Ibrahim ketika umur 75 tahun dikaruniai 3 anak. Hiji Nahur, 2 Ibrahim, 3 Haran. Hak badag alif ro alif nun Haron. Nah jadi itu mungkin anu katilu gaduh murang kali itu adalah Nabi Lut. Nah berarti nisbatna Nabi Ibrahim itu kan Nabi Lut itu naon? Allah berarti. Nah itu. Jadi Nabi Ibrahim itu gaduh istri anu kahiji istri nanti saha Siti Sarah itu. Jadi anu kolot Siti Sarah. Nama anu kolot henteu caritana panunapanya. Anu kadua Siti naon? Siti Hajar. Tapi geuning dina Al-An'am ayat 74 itu kan Nami Ramana itu sanes tarikh tapi azar saudara. Tapi aya jawabanna. Hada yadullu anna isma Ibrahim azar wa jumhuru ahli nasabi minhum Ibnu Abbas ala anna isma abihi tarikh wa ahlul kitab yaquluna tarikh bil khoi al mu'jamah. Nah jadi pakila annahu laqabun bisonamin kana ya'buduhu ismuhu azar. Jadi memang itu aya menyebutkan bahwa tarikh itu adalah laqab. Nah itu laqab tina
berhala itu anu diibadahan kuramakna anu namina ramana teh azan teh cenah kitu ya. Aya menyebatkan oge Ibnu Jarir bahwa memang namina itu aya dua, nyatarih atau azan. Nah jadi ketika Nabi Ibrahim kecil, jadi Nabi Ibrahim kecil selalu aya dina lindungan Allah dan petunjuk Allah. Ketika Nabi Ibrahim aina sepuh ku Allah Subhanahu wa taala, Nabi Ibrahim itu diangkat menjadi Rasulullah. Bahkan Nabi Ibrahim itu luar biasa ngagaduhan gelarna Khalilullah. Artinya Khalilullah itu adalah kekasih Allah. Nah jadi ketika Nabi Ibrahim alit Pak, beliau sampai-sampai itu pencarian saha salaresna pangeran anu patut disembah. Ketika di malam hari anjeunna ningali itu seueur bintang-bintang, sehingga Nabi Ibrahim nyarios abdi resep kana ieu bintang-bintang luar biasa. Oh jigana ieu teh pangeran hadarobbi, jigana ieu pangeran teh. Tapi ketika isuk-isuk eta bintang anu loba di langit jadi eueuh, cek Kangjeng Nabi Ibrahim, kaula teresep kan eueuh ieu mah lain pangeran. Bahkan ketika suatu malam Nabi Ibrahim ningali bulan, di mana bulan lebih gede itu tibatan bintang. Sabab memang datangna bulan mah kan beda jeung bintang. Ari bulan mah itu anu leuwih gede itu ketika tanggal 14. Jadi hari pertama mah bintang mah moal katingali. Ketika naik derajatnya naik itu ketika tanggal 14 biasana itu indah. Cek Nabi Ibrahim, hadarobi jigana ieu cenah pangeran. Tapi ternyata bulan ge sarua. Ketika ayeuna isuk-isuk bulan itu nu indah di malam hari, ternyata eueuh. Cek Nabi Ibrahim, kaula teresep kanu eueuh, piraku pangeran jadi eueuh, jigana ieu mah lain pangeran. Ketika isuk-isuk ningali matahari pas keluar luar biasa, jigana ieu pangeran. Tapi ternyata ketika maghrib panon poe oge jadi naon? Jadi eueuh, ieu lain pangeran. Itu cek saha? Cek Kangjeng Nabi Ibrahim. Tapi kaula mah rek ngaibadahan anu nyiptakeun ieu kabeh itu anu indah. Itu dari awal. Ketika beliau itu beranjak dewasa, Pak, beranjak sepuh, beliau oge itu bertanya-tanya tentang pangeran, Pak. Nah, bahkan beliau itu sampai-sampai itu naros kanu jadi ramakna. Tingali ku bapak itu dina surat Maryam ayat 42. Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wala yubsiru. He bapak, kunaon ari bapak teh make ngaibadahan kana perkara anu teu bisa ngadenge, jeung ngaibadahan perkara anu teu bisa ningali jeung nu teu bisa nulungan. Sabab memang ari ramakna mah itu adalah penyembah naon? Penyembah berhala. Jadi Nabi Ibrahim itu di mana dilahirkan itu kan di Babylon, negara Babil. Lamun ayeuna mah Babylon itu naon meureun? Irak. Nah itu. Nah jadi memang Irak itu pada waktu harita memang wargana itu adalah penyembah berhala. Nah tetapi ketika beliau ke Sam
Lamun Sam itu pada waktu itu ternyata mun aya nama Syria. Nah itu lain penyembah berhala tetapi penyembah bintang-bintang. Nah itu lamun Syria. Sehingga ketika beliau itu nyarios kitu kanu jadi sepuhna, itu sampai-sampai marah kan orang tuana, arogibun anta an alihati ya Ibrahim la ilam tantahi la arjumannaka. Apakah anjeun memang teresep Ibrahim kana pangeran kaula geus eureunnan lamun hayo kitu wae ku kaula dibabet cek nu jadi naon, cek nu jadi rama. Nah sampaikan gitu Pak. Nah tetapi kan itu dakwah pertama, itu beliau ngajak tauhid, itu kajalmi nu pertama nu ku anjeunna diajak adalah ramakna teh. Sabab memang para rasul itu diantawisna ajakan pertama biasana kepada orang-orang anu terdekat. Nah setelah orang-orang terdekat barulah itu biasanya ngajak ka jalmi-jalmi anu lebih jauh, termasuk Nabi Ibrahim oge sami. Bahkan cenapan anu sering didangu kurang itu kejadian anu berhubungan jeung perjuanganna Nabi Ibrahim alaihissalam ketika itu warga Namrud itu raja itu ngayakeun semacam ritual keagamaan, patung-patung itu seueur, bahkan mungkin benda-benda anu sifatna ritual itu disiapkan. Tapi ternyata ketika ditinggalkan kangjeng Nabi Ibrahim masuk, Nabi Ibrahim dicoba patungna ditakol merenang gitu tak. Tapi ternyata ketika ditakol ge patung teu bisa naon, teu bisa ngalawan. Akhir-akhirna ku kangjeng Nabi Ibrahim eta patung dihancurkeun make naon? Make kampak. Tapi disesakeun hiji anu panggedena eta kampak teh digantungkeun dina berhala anu panggede. Sehingga ketika eta anu wargana Namrud datang itu pas ningali pangeranana geus singgal ler kusabab dihantam teh ku kampak itu. Akhir-akhirna marah sampai lapor ka Namrud, ku Namrud dicari-cari. Ternyata itu semua ngarujuk ka Ibrahim sabab teu aya jelema itu anu selalu mengkritik terhadap ngaibadahan kana tapekong ngan saukur Ibrahimna. Akhirna Nabi Ibrahim itu dicari geus beunang diinterogasi. Ibrahim ka dieu, wah kitu meureun bahasaeuna. Kusabab di dieu eueuh jelema anu selalu mengkritik terhadap peribadatan urang saraya anjeun, jiga-jigana ieu anu ngahancurkeun kana patung-patung itu adalah anjeun. Cek Nabi Ibrahim, ah teuing sah anu ngahancurkeun. Tuh tingali cenah. Itu tapekong anu panggedena cenah. Mawa naon? Mawa kampak jigana ieu pangeran-pangeran anjeun ruksakna ku nupang naonna? Ku nupang gedena. Akhirnya kan marah-marah oge itu Namrud. Ini kamu gimana ini? Ibrahim tidak sekolah ya kayaknya. Teu mikir. Masa jeruk makan jeruk? Nu ngaranna ayeuna itu tapekong artinya patung tina batu teu bisa gerak. Ibrahim moal bisa piraku eta batu nengelan batu teu kaharti maneh mah. Cek Namrud. Ari cek Ibrahim, ari nu teh sakola teh maneh urang. Kitu mah. Lamun heueuh ieu tapekong teu bisa mere manfaat jeung madarat, nah ku naon atuh make dinaon? Make disembah ari teu bisa kukumaha.
etapan ripuh digitukan mah ripuh. Bahkan kan Nabi Ibrahim mah pinter jawabanana. Kunaon anjeun make itu teu ngaku kitu meureunnan kana pangeran-pangeran nu diibadahan. Sabab jeung Nabi Ibrahim da kaula mah ngaibadahanna oge ka pangeran anu bisa ngahirupkeun jeung anu ngamaotkeun. Ari cek raja emangna cenah Ibrahim kaula teu bisa tuh tingali rakyat. Kaula lamun nyieun hiji keputusan jang maehan jelema bisa tapae. Lamun cek kaula diantep hirup tah cek saha? Cek raja Namrud. Kumaha jawaban Nabi Ibrahim? Aya bedana. Ari pangeran kaula mah itu bisa naon? Bisa ngaluarkeun panon poe isuk-isuk sebelah tongo. Lamun maneh bener wahai raja Namrud itu sebagai pangeran pinahkeun engke mah cenah isuk-isuk kudu cibelah mana? Cibelah mana? Luar biasa itu. Dan memang ari ajaran nu bener mah itu moal eleh nepi ka mana oge. Nah itu. Tetapi kan anu ngaranna seorang raja itu kan bung eleh. Akhir-akhirna menginstruksikan itu ke masyarakat sampai ibu-ibu hamil itu iki cibung neangan suluh. Kudu nama nu hamil mah cicing. Ieu mah mawa suluh nepi ka jang naon, jang bakar eta ka Nabi Ibrahim alaihi salam. Di samping dikumpulkan suluh baning tumpukanana sakitu lobana nyieun bandring eta supaya naon, supaya engke Nabi Ibrahim dialungkeun make naon, make bandring atuh da meureunnan durukana oge lain saeutik lamun dikitukeun mah saeutik mah babari pani mah meureun baning ku loba. Ketika Nabi Ibrahim alaihi salam mimitina ditangkap tuluy di naon, di Barogon. Ternyata beliau ketika di Barogon itu ku Namrud jeung komplotan, beliau ngadoa. Ketika di Barogon teh anjeunna ngadoa, la ilaha illa anta subhanaka lakal hamdu wa lakal mulku la syarikalah. Ngadoa ketika di Barogon. Lalu ketika Nabi Ibrahim itu naon diasupkeun kana naon KTPL teh anu ninukieun nya anu karetna gitu tah. Ketika didiukeun dina eta karetna dina kulit bandring, ternyata beliau ngadoa naon doana ge keturutannya. Pas didiukeun itu dina kulit bandring, beliau ngadoa hasbunallah wa ni'mal wakil. Matak maca hasbunallah teh luar biasa tah. Ketika beliau arek ayeuna nyampe banding ku jauh japan dibandringkeun, arek nyampe kana seuneu ngadoa Allahumma innaka fis sama wahidun wa ana fil ardi wahidun a'buduka. Ketika jeleb itu kana naon, kana seuneu Allah ngendika ya narukuni bardau wasalaman ala Ibrahim. Hei sunu tis. Oh gitu. Ternyata betul Pak. Ketika kana seuneu teu karasana naon atuh. Coba urang lamun diduruk kumaha karasa moal eta. Togen kitu seuneu rokok we kana bibir pan-panasan teh katulungan. Bener teh? Nah itu pas kahandap cet. Nah ceritana beres we lah, da eta mah selamat. Nah lalu cerita selanjutnya kan Nabi Ibrahim tuh hijrah. Nah beliau kan hijrah jeung istrina Siti Saro, anu kadua jeung alona teh nyaeta Nabi Lut alaihi salam. Itu ka mana? Ka Palestina. Jadi lamun Palestina tuh baheula mah lain Palestina itu Kanaan. Nah, jadi ka Kanaan itu singgah heula di Haron, Haron itu Syria teh ya. Nah, itu sampai ke Palestina
tetapi karena memang dirasa kurang baik, akhir-akhirnya itu sampailah ke Yaman cenah. Itu Yaman karena pailit, kurang makanan dan sebagainya, sampai ke Mesir. Itu kan di Mesir itu aya oge cerita, karena memang bermasalah oge jeung raja itu anu dolim, sehingga Nabi Ibrahim sampai-sampai mengaku saudara perempuan itu ka Siti Sarah, tetapi aya hikmahna karena memang itu jadi ngabogaan amat anu namina adalah Siti Hajar. Nah lalulah ke Palestina. Nah itu balik lagi gitu. Nah terjadilah dialog, ya mas singkat cerita. Itu terjadi dialog antara Nabi Ibrahim jeung Siti Sarah, karena itu berkeluarga tos lami itu can gaduh keneh anu jadi naon murang kali. Karena kebenaran Siti Sarah itu muncek bahasa urang mah mandul gitu. Tapi mah lain lagu Megijet. 10 tahun sudah berumah tangga aja gitu. Nah, belum dikasih naon? Belum dikasih putra gitu. Jangan bersedih dah. Nah, itu. Nu pada akhirnya kan Siti Sarah masihan alternatif. Siti Sarah itu memberikan alternatif kepada Nabi Ibrahim. Muncek bahasa urang mah amreun bi gitulah. Kusabab urang teh dibere wae keturunan. Terus urang geus kaolot. Ayeuna mah Umi meureun ngelehan bae kitu meureun. Ku Umi geus lah direkomendasi. Nah itu ayeuna mah entos we tikah saha Hajar gitu. Genah teh lamun kudu kolot dibere rekomendasi. Eta ngeunah Pak. Kitu da eta teh nu hese mah rekomendasi eta. Nah, diberi rekomendasi entos we cenah tikah Hajar. Ternyata ini kan kusabab memang saur Siti Sarah itu kedah menikahi Siti Hajar, akhirnya ya ditikah. Ternyata alhamdulillah Siti Hajar mengandung. Nah, Siti Hajar itu mengandungna murang kalihna adalah Nabi Ismail alaihi salam, dan lahirlah Nabi Ismail alaihi salam. Nabi Ibrahim bingah kusabab gaduh naon murang kali Nabi Ibrahim bingah, Siti Hajar bingah, tapi aya anu bersedih saha Siti Sarah. Sok sanajan miwarang itu pikeun nikah deui, tapi ternyata ketika anu muda berbahagia mah yang tua hatinya merana Pak. Luar biasa. Nah itu. Nah nu pada akhirna ya nu pada akhirna, tapi jadi kapayun memang diceritakan. Itu nu pada akhirna Siti Sarah itu jadi cek urang mah ngarungsing Pak. Karena Nabi Ibrahim bahwa lamun bisa mah itu antara Siti Sarah jeung Siti Hajar itu dipisah. Matak ayeuna ge lamun nyandung pan sok rada angang da ari padeukeut mah beureunan bisi pasea gitu meureunnya. Nah itu kita kahayang. Nu pada akhirna tuh Nabi Ismail jeung Siti Hajar dicandak ka hiji tempat anu rada gersang, anu tadina teu rame tapi ayeuna mah rame, nyatana nu aya Ka'bah teh Al-Makkah Al-Mukarramah. Gitu, Pak. Saya mau nyaritakeun tentang mimpi Nabi Ibrahim panjang teuing. Nah itulah. Ngan anu jelas mah itu kan ketika kadieu Siti Sarah oge jeung Nabi Ibrahim dapat kabar gembira bahwa anjeunna oge Siti Sarah orek gaduh murang kali, walaupun anjeunna entos tua. Nyatana lahirlah Nabi Ishak. Nabi Ishak itu adalah ngalahirkeun pirang-pirang turunan anu jadi nabi di Bani Israel. Lamun
Nabi Ismail alaihissalam itu anu ngalahirkeun kehendakna adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka terkenallah Nabi Ibrahim adalah bapaknya para nabi. Nabi Ibrahim adalah bapakna tauhid. Itu. Maka diklaim karena bapakna para nabi sehingga diklaim itu ku Yahudi. Nabi Ibrahim diklaim sebagai Yahudi, ku Nasrani oge itu diklaim sebagai Nasrani. Padahal jelas dina Al-Qur'an makana Ibrahimu Yahudiyan wala Nasroniyan walakin kana hanifam muslima wa makana minal musyrikin. Kanjeng Nabi Ibrahim lain Yahudi, Nabi Ibrahim lain Nasrani, tapi Nabi Ibrahim hanifam muslima, jauh tina agama salah jeung anjeunna beragama Islam. Nabi Ibrahim lain seorang anu musyrik. Dina cariosna oge di awal Kanjeng Nabi Ibrahim mengemban misi tauhid. Sakitu heula nu kapihatur. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala wa tabaraka sadatina ashabi Rasulillah ajmain. Rabbana fa'na bima 'allamtana rabbi alimna latiyan fauna rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatilana fi dinina ma ahli kutil musawadakar rabbi wa fikna fikum lima tartadi qulan wa filan karuma warzuqil kula halalan daima wa akhirat ya ulama nahdzabil khari wa nuqatul syar. Rabbana asilana kullu su'un wa qabbir domin kal uyun waqdiana rabbana kullu juyum qabla an tatina rusulaman wa fil wasar anta akramang satar wa salatu wa sal mustafa man ilal haqi da'ana wal wafa bi kitabi fihirin nasisi qalil kirama syarafa wa sabiya sabil qurar. Allahumma di nabi huda baca nami man yusallu fi ridha wa la tuwanina wa liyan siwa wa la tajana miman khalaqa amraka wa asaka subhanallah ni malaki la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi ajmain walhamdulillahirabbil alamin. Walafu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh.